aku mah gerget mana jadi orang Sunda. Kamari listrik ten urang ngejepret. Terus ku aing jepret balik. Aku mah gerget didinya jadi naon didinya mulai orang Sunda ieu mah. Ya naon si aing kan dicicit di Sunda. Nyengesok. Ku mah gerget didinya jadi orang Sunda. Kamari urang nginum cai kelapa. Terus pas ngompol kaluar santen. Stop. Sakumaha greget mana jadi orang Sunda. Kamari urang ningali taneuh liat. Terus ku aing di kulub mehibu. Stop. Sabara greget mana jadi orang Sunda. Kamari aing meuli jambu batu. Terus jambuna di dahar, batuna dijieun pondasi imah. Stop. Sabara pagreget mana jadi orang Sunda. Kamari aya mayit di lengkahan ucing hideung. Terus ucing nami lupae. Hop, sakumaha greget didinya jadi orang Sunda. Pas SD urang menang beasiswa. Terus pas kuliah menangnya beasiswa skin. Hop, sakumaha greget didinya jadi orang Sunda. Kamari sendal urang pegat. Terus diajak balikan mungeun. Berapa greget mana jadi orang Sunda. Kamari urang numpakan kuda. Terus kudana langsung hamil. Stop. Sakumaha greget mana jadi orang Sunda. Kamari babaturan urang mawa kotak amal. Terus kuaing hilian ku kotak penalti. Sakumaha greget didinya jadi orang Sunda. Kamari babaturan aing cerik. Terus kuaing berek tisu magic. Sakumaha greget mana jadi orang Sunda. Kamari urang meuli sate. Terus jeung gedung-gedungna. Stop. Sabara greget mana jadi orang Sunda. Di komplek urang oba polisi tidur. Terus ku aing cita sare di hotel. Sabara gregetna jadi orang Sunda. Kamari emak urang darah tinggi. Terus darahna ku aing cita turun. Turun siap bisi labuh. Sakumaha greget mana jadi orang Sunda. Kamari urang meuli TV datar. Terus ku aing tumpakan langsung cembung. Hop, sakumaha greget mani jadi orang Sunda. Kamari di pasar urang ningali baju sare. Terus ku aing hudangkeun moloroy sia mah koplok. Hop, sakumaha greget mani jadi orang Sunda. Kemarin urang diajar nitir. Terus bari jualan tahu bulat. Stop. Saparapa greget mani jadi orang Sunda. Kamari urang meuli hayam kampung. Terus waing tita kuliah ngara jadi hayam kampus. Tek babat buran mane hanu resep hayam kampus. Salam Sunda sampurasun. Oke, 3, 2, 1 and action. Sakumaha greget didinya jadi orang Sunda. Kamari urang nginum cai kelapa. Terus pas boker keluar santet. Pas kiih keluar santen. Pas kiih keluar setan. Santan. Stop. Sakumaha greget jadi mana orang Sunda. Koplok. Di komplek urang oba polisi tidur. Terus kuaing anjir. Kamari aya mayit di lengkahan ucing hideung. Terus bodoh. Koplok. Action. Tep babaturan mana hanu gresem ayang kampus. Calling and action, yuk. Tek babaturan mana hanu resep hayam kampus. Sampurasun. Orang Sunda. Sampurasun.